Jantung nu jaroget. Yasana Eryandi Budiman. Di kota-kota nu jantungna diguna sika ku hate-hate nu midua. Ribuan jalma oray-orayan mapai aspal, luar leor ngagaur-gaur mesin, nyuhun harpan bari garogonjakan, tos lami nyidem cisoca dina raraheut manah, kadungsang-dungsang dina sagara karinget. Mangsa aya pesta adu masa, jantung-jantung nu marudah dumadak oyag ngabedahkeun ka cinta. Endag-endagan mapaes dangdut, musik house sareng kasidah jaroged luhureun truk na amparan jalan dugi ka pom bensin. Abdi janten rakyat deui, saur pangsiunan bari ni irwanci enjing sareng sonten, sanaos mingkin hideung lestreng. Itung-itung mopohokeun hutang, gagak nu jaroged silih simbeuh ka bunga, bari nurihan poster. Jangan ada dusta di antara kita, dugika dengan niat ibadah kita hijrah. Dina kampanye karinget ge tiasa bae janten seuneu, mangka sepanjang trotoar rabeng es lilin di tema solawat, sangkan teu aya urat-urat jaranten kawat, nyidem orat dina lemahna pituin. Namung mungkuhing dodoja aya wae lauk buruk nyiring tutubruk, mijah ngagadabah nu niat ibadah ngaduruk jantung-jantung nu sabil janten bedil, batu sareng silalatu nu nyeuneu ka bendu. 1887 dicuta tina puisi Sunda mundunya bisa nyarita. Sarupaning pil Yasana Heri Awi, hareng-heng getreng di mana mendi, runyem rungseb rusuh rupet ruket matak rudet, buk bik bek bak bik buk, silih babuk silih bebek silih idek silih leyek silih cekek silih dengkek, silih tenggar silih tengor silih teror silih dagor. Teu saeutik anu kojor jor jor, jauh ngapung ke alak paul silih siih silih pintih, getih titipan ti Gusti mancahura taya harti. Ya ilahi, kumaha nasib ieu nagri, gorowok gerewek garewek nawek beheung kamanusan, nyoso moho poho kana tetekon, panghulag di udag panyarek diledek, nungelingan ditampiling gantawang taya hariwang, henteu ringrang henteu ningnang, atas nama rakyat demi rakyat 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 rahayat dipake talenan, dipake tumbal syariat,
Eusina ukur ambisi pribadi, hasilna moal walagri mun ukur udagan korsi. Saung Liwung, April 2005, dicetak tina puisi Sunda Mundunya Bisa Nyarita.